urang teh hoyong kenal ka Gusti Allah, moal biasa kenal ka Gusti Allah upami urang teu apal kana diri urang sorangan. Makalah ulama uningakeun man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Saha jalmi nu apal kana dirina, apal kana kapangeranana. Hartosna apal kana diri teh? Apal kana kalemahan diri. Jadi urang teh apal urang teh lemah, doif lemah urang teh. Pinter nu pinter teh Gusti Allah, beunghar nu beunghar teh Gusti Allah. Jadi Allah itu ayat teh urang mah ninggal batu teh Allah na dengan teh. Ibu cobi tinggal murangkalih. Murangkalih urang aya nu pinter, murangkalih urang aya nu bodoh, murangkalih urang aya nu beunghar, murangkalih urang aya nu miskin. Nu urang sok dipuji nu mana? Nu pinter, nu beunghar. Sok beda eta teh. Mun kanu beunghar mah di kota sumping sagala urang teh. Lamun budak urang miskin biasa-biasa we teu dihargaan budak teh. Padahal teu ditingali Allah ngabeungharkeunana. Ningal nu pinter di ditingal teh jalmina padahal Allah minterkeunana. Upami jalmi anu pinter urang sok ninggal muji ka jalmina sasalahna. Leungit Allahna. Padahal sifat alim ayat alim ayat di Gusti Allah, sifat goni ayat di Gusti Allah, eta jalmi mah kaeutupan sifat Allah. Kapungkur aya murangkalih 5 tahun hafal Quran punya kapungkur Musa teh nya murangkalih. Kayuyun ieu budak 5 tahun hafal Quran. Ningalna ka Allah, na ka eta na ka murangkalihna. Da urang mah ngatakeun ka budak ka budakna. Teu ninggal ka Allah na. Tuntun kumaha ngewa ka budak sorangan ari maneh. Tinggal itu si Musa mah. Tuh ribut teh. Hafal Quran mah teu apal juz amma juz amma acan disamikeun tungtungna mah pan benten jalmina oge, beda budakna oge, beda kolotna oge. Ya. Tinggal desa Allah. Oh, eta teh kalaman di Gusti Allah masihan sifat alim ka hiji jalmi. Tinggal Allah na. Gusti leres geuningan aya jalmi nu pinter eta kapinter pemasan di Gusti Allah. Ninggal jalur pangkat geuningan ieu jalmi pangkat teh tina azizna Gusti Allah. Tah eta teh leungit. Bujeng-bujeng ninggal kana diri, ninggal ka batur oge katinggal teh ses Allah, tapi lamun sifat jalmina hungkul. Mawi ninggal jalmi anu hina oge, katinggal teh Allah. Naonna al-mudilna. Al-mudilna Allah teh nuju ngahinakeun ka eta jalmi, urang mah teu meunang ngahinakeun. Allah teh nuju ngahinakeun ka hiji jalmi, jalmi anu hina dina pandangan jalmi eta nuju dihinakeun Gusti Allah. Sabab Allah teh sifat mudil, ngan urang jalmi teu meunang ngahinakeun. Nah, urang mah teu gaduh. Lamun aya jalmi hina di badan urang mah teu layak, teu meunang ngahinakeun. Dina pandangan urang mah eta mah sami wae da urang ge dipasang kalamat ti Gusti Allah. Ngan lamun aya jalmi kirang teh eta teh nu katinggal Allah na sifat al-mudil. Cobi dina Asmaul Husna kan sifat al-mudil nu aya sifat al-aziz, al-mu'izzu, al-mudillu, sifat ngahinakeun. Eta nu katinggal sana Allah na eta teh jalmi nu apal kana dirina geuningan urang mah eueuh naon-naonna. Tah nyuhunkeun ka Gusti Allah wasabbitna bil ma'rifah. Gusti abdi sing apal kana diri abdi sorangan, sing apal kana kelemahan diri, sing apal kana kebodohan diri, sing apal kana kafakiran diri, ulah abdi teh sing apal kana dosana diri. Tah urang teh teu nyandak naon, urang teh jalmi lemah. Tanyukeun apa sabitna bil ma'rifah. Tah eta teh janten ibroh pelajaran. Tapi tadi